Sakumaha anu kusim kuring dijelaskeun minggu kamari bahwa dina minggu ieu urang ngamimitian donatur pikeun acara haur. Perlu dikanyahokeun supaya urang mantep ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Hiji, urang iman ka Allah. Dua, iman ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan selanjutnya nomor kahiji pisan urang kudu iman ka Kangjeng jeung kudu cinta. Dibentukeun kurang ku babacaan maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Deuk nu mana bae maca sholawat. Jumlah sholawat 4444. Urang kakarat talar hiji 4444 kakarat talar hiji atawa dua. Jadi lobaan keneh nu geus katalar talobaan uncan. Asana moal katalar kabeh. Dipaksakeun ge datang ka di kubur moal bisa. Tak nomor hijina sholawat mah eueuh deui ialah maca dalailul khairat. Dihizib-hizib ngan kudu ijazah. Poe Jumat ti dieu ka dieu, poe Sabtu ti dieu ka dieu, poe Minggu ti dieu ka dieu. Kudu ijazah teu meunang sabaca-bacaan. Cenah deuk dibaca bae sholawat ieu loba nu kajadian haju ngahaneng. Ditanya boro-boro ku batur ku pamajikanana ge teu daek ngajawab, mabok sholawat. Jadi sholawat di loba teuing mah mabok saruha bae. Ulah kula wanitip ulah dibaca eta dalail lamun can ijazah. Sebab keras mun cara obat mah milikna ieu model ektasi. Jadi ieu mah asal dileg-leg atuh geus aju molotot. Mun cara rokok ieu megele. Ganja. Ulah urang lamun sayur bae tadi ganjaan model di Padang, di Aceh sayur tadi ganjaan. Keur ngadahar keneh haju berat bae mata. Hayang es kuat. Eta kakarak sagrintil. Lamun dihisep mah waduh. Dunia lenyap. Urang asa ngapu, asa jadi raja. Asa doang atuh henteu. Bantak haram. Ieu ge maca bangsa dalail teu diijazahkeun heula lain hiji lain dua walah wah weuleuh ulah. Ahli-ahli Allah lah nu neruskeun perjuangan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para khulafaur rasyidin, para sahabat, dilanjut ku para tabi'in, terus di zaman a'immatul arba'ah, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Hambali. Dilanjut terus ke tahun 500-an. Zaman Tuan Syekh, zaman Imam Ghazali. Terus dilanjut ke belah dia
urang mah zaman para wali-wali sana. Terus dilanjut ku al-ulama warasatul anbiya. Di urang aya Syekh Maulana Hasanuddin Banten nu geus teu asing deui di Banten, Babad Banten. Tuluy anakna Maulana Yusuf, dilanjut terus ka dieuna ku para ulama-ulama Allah nu henteu berbau Golkar, berbau partai, hatena benar-benar hiji beli i'la'i kalimatillah. Ulah asup partai kudu tanpa asup partai acak-acak. Pan cenah kitu amat teu kaharti aing mah moal kaharti Gusti mah. Sia mah ngajina ge nundutan bae. Teu kaharti di mana tuh? Ongko cenah ulah asup partai, ongko kudu asup partai asalnya anti jero partai berjuang. Ulah cara kiai-kiai Golkar. Hayang duitna, hayang pamerekna, hayang pangagung. Eta nu ulahna. Sebab tanpa asup partai secara praktis urang eleh ku batu. Tapi ketika urang asupna asal-asalan jadi ngarusak. Kumaha sih cenah kieu kitu we pokona mah sia mah. Emang teu kaharti balik we sia mah mending ka ditu. Emang sia teu kaharti bae naon ge. Kudu kitu bila perlu nyieun partai. Nyieun partai, jangan dobrak kebatilan-kebatilan. Ngan hese jasa neangan figur, neangan sosok anu ikhlas. Tanpa dibarengan ku ikhlas moal beres boro-boro berjuang di negara, cacak-cacak khusus di agama geus komo deuk ngadirikeun nagara deuk diganti ku urang ieu dasar-dasar negara make dasar-dasar Al-Qur'an. Kudu ngan diperlukeun ikhlas, sabar. Jadi kudu nyieun sebenarnya orang ge partai ti kuari jangka hareup usulkeun PKB geus aya mungsrut. P3 2 kali mungsrut. PKS 4 mungsrut. Pan mah lain mungsrut teh eta mah odol-odolan zaman geus. Bintang bulan komo teh bintangna di mana, bulanna di mana. Aja partai-partai Islam tah ieu encan katingali bergerak. Nah, sebab teu ikhlas, pada ngabogaan kepentingan. Satungtung pada ngabogaan kepentingan di luar ketentuan moal ngahijina naon. Ngahijina dina eta bae diunti. Aya be unti, ayo eueuh unti neangan atuh emang nu dimaksud ge unti. Atuh geus we ka ditu jadi kunti. Nah, ieu lamun urang mantep mah nyieun partai. Sok geura dipangmikirankeun coba urang nyieun partai naon hayu. Asal lillahi ta'ala. Ulah aya unsur-unsur naon. Karak redinya mantep. Wah cenah kiai hese ulah ya cenah tuh. Ulah. Neangan nu ikhlas teh boro-boro jangan dirikeun agama nu mantap kuari perang eleh teu ikhlas. Lamun urang ikhlas, wow. La ilaha illallah hiji ikhlas. Jeung la ilaha illallah sajuta teu ikhlas. Timbang di akhirat nu hiji bakal leuwih berat tibatan dunia jeung isina. Dunia jeung isina ditimbang jeung la ilaha illallah hiji ikhlas beratan keneh la ilaha illallah.
1.000.000 la ilaha illallah tapi teu ikhlas gitu kene maca sholawat nanaon salat tu ikhlas 2 rakaat doang jeung 1000 rakaat teu ikhlas bakal beratan nu 2 rakaat 2 rakaat salat ikhlas ngambai ka handap 1000 rakaat tapi teu ikhlas apung-apungan gitu perbandinganna rakaatani 2 rakaat ti jelema ahli Allah eta leuwih ngaberatkeun timbangan dibatan abid banu sok arari ibadah barariasa pikih doang eta kan keterangan loba jasa mantak ku ikhlas mah bakal menang nanaon di zaman Kangjeng Nabi saeutik kan sahabat ikhlas menang zaman tabiin saetikan non Islam ikhlas menang urang kuari lantaran teu ikhlas ngadenge peperangan eleh teu ikhlas tapi lamun ikhlas Masya Allah pokoknya bisa dibuktikan aya nu hese ge urang ikhlas insyaallah babari diomongkeunana hese dilaksanakeun. Tumantak coba teangan ikhlas ku cara kumaha bae dibentuklah ku ahli-ahli ikhlas supaya mantep ialah thariqah. Ieu teh janga ikhlaskeun. Geus bisa ikhlas teu kudu asup thariqah. Teu kudu asup thariqah, thariqah teh penemuan-penemuan ahli ikhlas. Geus saha anu nyieuna nyanalah anu dipake ngaran Imam Syafi'i boga ikhlas boga thariqah Syafi'iyah Imam Maliki thariqah Malikiyah Imam Ghazali Ghazaliyah Tuan Syekh Abdul Qadir Qadiriyah Imam Naqsabandi Naqsabandiyah Imam Rifai nuduhkeun kieu ieu carana Rifaiyah Imam Tijani Tijaniyah terus misalnya Haji Pendi bisa nuduhkeun Haji Pendiah geus bae kitu misalna ikhlas dana dagang karungna Pendiah aduh tah eta perlebuan teh nuduhkeun cara-cara ikhlas bisa dipertanggungjawab lantaran kabeh ge akur ti Kangjeng Nabi ngan ti Kangjeng Nabi mah teu dipraktiskeun sebab langsung kabelah dieuna mulai ti sahabat ti tabiin dibentuk aya zikirna aya tafakurna aya muraqabahna aya khidmahna ajak cek Tuan Syekh Abdul Qadir hei manusia ulah suuzon sakali sapoe atau saminggu atau sabulan milu geura jeung kula diuk babarengan engke bakal kapanggih ngeunahna ibadah sapoe bae can kapagi sapoe coba saminggu can kapagi saminggu coba sabulan engke ge bakal kapanggih aya beda perasaan batin ulah zahir bae coba do diurusan teh batin coba urusan coba bisa sapoe ge sapoe teu bisa sapoe saminggu coba teu bisa saminggu sabulan coba datang ka kapanggih ku kula deuk dituduhkeun hayu milu jeung kula diuk babarengan asal ulah nundutan cak jana teh sebeuting wuduk silakan kegara karasa cek Tuan Syekh kula lain sombong deuk nuduhkeun deuk diajak ka Allah lantaran kulana geus wau jeung Allah fokus di urang we hayu urang ka bupati hayu siaki aing geus wau jeung bupati hayu aing geus wau jeung gubernur atut hayu geura ku aing diumrohkeun sia hayu geura ge dimunggah hajikeun dibangun engke ge mungsut geura sia diajak orang ke presiden lantaran geus wau
urang lamun aya jelema ngajak ke presidennya dana teu wau siapa yang tampilin gue sia ngajak aing tuh kan aing geus wau urang geunaheun diajakna kali bahkan atuh aman bahkan diaping ke presiden wih ngeunah geus kontek-kontekan jeung nya iya bapak ada di mana ini warung kopi oh iya presiden lagi di warung kopi iya bohong berarti tidak presiden masa presiden nongkrong di warung kopi emang presiden lain jelema aja presiden oh atuh boleh bengan atuh teu boga muruah satahap atuh orang pasar mah barang dahar di pasar tuh masalah tapi ustad badahar di pasar di masalah wih udah ustad dahar di pasar nangtung di daharna jadi masalah ayo orang pasar mah tugas tadi masalah gitu jadi sama kom nah ieu ndek jaritakeun ahli Allah nu ku urang kuari dek dihaulan adalah Tuan Syah Abdul Qadir Al-Jailani. Lobalah para habaib nu nanya kenapa sih Pak Kiai maulidan enggak dibesar-besarkan? Kok haul Tuan Syekh dibesar-besarkan? Maulidan mah unggal lembur. Hayu terus eta ge sarua di dieu maulid di dieu mun dihijikeun gede lantaran merasa memiliki kabeh pada hayang ari haul mah kan aya aturan-aturanana. Jadi ndek bae ge mangga ngan lepas ti aturan bakal moal aya nu daraekeun sebab patalina khusus jeung batin. Hiji nu nyekelan haul mah ulah hayang kampamere napan hese tah. Pan hese. Ieu mah ongko haul Tuan Syekh ongko nyana. Lumayan jadi sakeuna ieu. Kajian dapur mah. Sia bakal anggeus sakali dua kali moal aya nu nerus moal aya nu hayang-hayang. Antaran eta tah di jerona. Ulah hayang bahkan kudu berkorban ti heula. Mentak loba nu ngayakeun haul hajung geusaan bae kunaon? Atuh menangna 10 juta, nu 5 juta ka kantongnya na. Pan eta kos kitu pan bolon eta kos kitu. Teu meunang tah. Ieu syarat-syaratna loba, mentak lamun teu anggeus nyana ijazahna atuh mal beres dan mentak kudu make ijazah maulidan mah bebas nah ieu ahli Allah nu ku urang neuk dirayakeun mentak lamun batur hajat nanggap orkes biasa urang nyumbang abeh kana bareng maksudnya yeuh keliningan jaipongan aing ge nyumbang tah 1 juta 2 juta 3 juta maksudnya nyumbang pokona di akhirat mah ge ulah siapa kana neraka engge milu atuh peduli pantah nah ieu ge urang peduli ahli Allah urang supaya kabawa ku ahli Allah jadi akhiratna ahli-ahli Allah lempang dina cahaya ikhlasna nuku Allah engke ditahan ulah waka ka surga coba tungguan heula mana nu baheula milu nu baheula peduli ulah wae ka surga ulah tahan cahaya geus ngemprai yauma yas'an nuruhum dina poean nyana leumpang di jero cahaya ilmu jeung ikhlasna maka nyana geus hayang ka surga ditahan ku malaikat ditahan Allah ke tungguan heula cak Allah melalui malaikat beusi aya murid-murid anu baheula milu engke tinggalin waduh nyana nangtung digopay kadi ya saya iya aja pending weh sono iya nggak pernah ikut ini mah aduh di sono ih cakena ieu ge milu ngaji meren teu henteu ya milu mah milu pangtukangan lah di ditu tah eta pan ngeri urang di kitu-kitu nah ieu ke urang dijikeun Imam Rifai, Imam Tijani, Imam Naqsabandi dan lain-lain sebagainya ngapada-pada ngabogaan bendera
wasiqal ladzina taqau ilal jannati zumara, digiring jenengan iman ilal jannati ka surga zumara, kelompok-kelompok kapilah-kapilah, rombongan-rombongan. Libatkan diri urang dek melalui rombongan mana. Ajeuna kula mah boga bendera koneng. Atuh saya siap percaya apa kali ya. Geus cenah kula percaya di Golkar. Ayo. Geus pokona mah babarengan ke lempang-nangannya nama ti polese. Gulimpang. Wah cenah ge ulah sok kitu. Endek kitu bae aing. Endek kitu bae. Kadele di dunia lagi sing gulimpang kiai nu ka Golkar. Tanu ngabenerkeun ekstrim tah mah kitu. Nah ieu urang deuk ngarayakeun seorang wali Allah Subhanahu wa ta'ala, maka babarengan kula mah mentana petakeun ikhlas. Boga cenah ieu duit deuk sodaqah 10.000 teh ikhlas ulah. Bogana 100.000 ikhlas eta bae. Daripada 10.000 teh ikhlas maning nu ikhlas 100. Dibalik tadi teh si ngomong. Deuk sababana ge ikhlas, boga duit 1 juta ikhlasna 100.000. Boga duit 100.000 ikhlasna teh 10.000. Boga 10.000 ikhlasna 1.000. Boga 1.000 ikhlasna 100. Geus bae pokona mah. Jadi teu kudu peureum. Teu kudu ikhlas tah. Balangkeun. Beda suarana ge kelecring. Ditoel ku babaturan pan sih masa sada ikhlas sakitu geus bae geus pokona nu ikhlas bae ulah datang ka mere 100.000 datang ka imah nirisan cak pamaji kunaon ka aduh kakak inget bae mere 100.000 can nyorang kakak mah ieu mere 100.000 coba aya 7 angin tau. Emang iya kakak asana paranas tiris ya. Sodaqah 100.000 daripada 100.000 haju paranas tiris mendingan 1.000 bae ikhlas. Kak, udah bangun bungaheun mah ti mantas gaji. Sodaqah tadi kakak mah ikhlas. Bara duit 1.000 paingan. Atuh teh bakal ikhlas ka eta ge kembali meuli rokok cek kadijakeun bae geus. Meuli rokok aya kombalina geus teh dideule-deule dikadijakeun. Duit teh sabaraha duit? 10.000. Meuli rokona 5. Aleuh 10.000 meulina 5 jadi sabaraha tah sasana. Eta mah dikadijakeun cek. Tah paling ge 1.000 2.000 geus loba omong. Ikhlas penting di aku bae ku Tuhan Syekh. Kecekuan saya teh. Ieu saya. Ya abdi nu sidok teh sanes baruit 2.000 belah ditu kecekuan saya teh kue kemarin mah make bendera anu 10.000 nu 100.000 belah dieu nu 50 belah dieu anu 10.000 belah dieu nu 1.000 mah geus di mana bae nya lah geus di mana bae. Ya Allah ya Rabbi Karim komo tamanu segala geus ngondisikeun hewan dan lain sebagainya. Alhamdulillah unggal tahun aya nu geus peduli kitu ya sapi ieu munding dan lain sebagainya. Kitu nah ieu keur carita penerus penegak agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus eta kakuari negakeun agama lamun teu ikhlas acak-acakan bae. Engkena beda ngomongna. Kudu aya ikhlasan haram cak kajen kokoman. Haram cak aing haram. Beunang saminggu dibere. Eta teh haram budak. Haram. Dibere di budak eta haram sebenarnya mah. Dibere di
Eta mah terserah sararia. Eta mah terserah tah atulah aya keteranganna ieu. Eta kiai lamun geus kos kitu tah berarti. Itu mimiten budak kredit teh haram sia. Aya we. Da kredit teh lah pertimbangkeun baheula. Berkati lo. Lah tuh aya ieu keteranganana milu kanu ngameunangkeun bae si ulah harareset. Kiai, ai keur ieu haram ai ku ari kitu. Ulah ngomong tadi beres sekupi tah. Ku sorum. Oh paingan azana ieu mah kieu mah lamun dibere apan sama meureun dakwah kitulah kira-kira jadiana ngahayu-hayu eta kiai oplo eta kos teh kiai teu boga ikhlas mantak ge teger jelema nu boga ikhlas mah teger terus di dunia ieu anu teger gembangkeun agama nu boga ikhlas asal teu boga ikhlas mengpeleh. Ta'ilah ahli ikhlas disebut para wali-wali Allah. Terus datang ke kuari terus. Hajudek durunkeun ilmu kawalian atuh siapeun jasa guruna baik nu geus maot maupun nu harirup keneh. Ieu ilmu teh deuk dibikeun ngan saha nu kuatna, ieu saha? Anu siap masyakat, siap ngabedakeun kahirupan. Nu biasana peuting teh hees ieu mah supaya hudang heula kitu bae heula siap tanti tah batur bakerek nya nama nonton bola hudang we siap teh mah kiai cajak kiana teu kudu dibejaan tangkorak sia meureunana pugu eta nu ngundang tsunami ieu mah siap batur kerek nya nama hudang tafakur ka Gusti siap kitu heula siap henteu batur mah gagayaan nya nama cumplang campling lain teh kabeul memehna ieu memeh husul ilallah jadi kudu dirobah watakna ieu mata hayang leuleuh nu indah-indah tutup ulah ceuli hayang ngadenge nu merdu-merdu ulah mata hayang ngahes bae oper urang dan tadina ieu sungut teh daek babacaan dibere babacaan bae ieu dirobah siap henteu model kos kitu nu tatadina nyana teh embung jasa kahujanan antep awak supaya kahujanan kok bisa kitu sih dirobah moal jadi khariqun lil adat mun nyana henteu ngakhariq-khariq heula dirina ngarobah perwatakan ieu watak urang teh hayangna sebeuh bae robah ku urang supaya lapar bae eta doang teh deuk siap teu kikituana mun urang kawin mah dititah bae sanajan deuk mengarah kawalian ge kawin mah dititah bae ngan urang teh lamun kawin mah ulah kanu bogoh tuh pan sia embung kan bogoh jasa ka ieu ngan kulantaran ieu mah bogoh mah watak teh mah birayu watak ieu mah aya awewe hiji umurna geus 45 tahun encan kawin nah ieu parawan mah geus 45 tahun berarti kan aya kekurangan di dirina mungkin hideung mungkin pengek mungkin bae jebleh mungkin dan lain kemungkinan deka Allah mah ieu aya nu geulis jasa ieu nu jore jasa pan watak urang mah hayang ka nu geulis milih nu jore tuh kan sia mah embung lain mah sakeun kajenting teh jadi wali aing kajen aing teh jadi wali ge sakeun kunaon atuh amper teu naik cenah kos kitu siapa mikiran amper bae aduh Masya Allah, tak itu heset aku gitu, heset. Nah, iya cacarakan jadi wali ya, ulah nurutin perwatakan. Kan heset aku gitu. Jam hiji keur meujeuh nginah watak urang nginah jasa hes. Udah. Nu mantap kudu aya pembimbing khusus bila perlu nyana di harapan guru. Jam hiji udang sia, mandi. Mano cenah tunu mandi sia. Mandi, salat, dipaksa dicarekan. Entek cik Tuan Syekh Abdul Qadir,
sapoe bae milu jeung kula atawa saminggu hayu lain titah dahar milu sapoe teh dek dibere jangan jeung dek ditembongkeun cara-cara ka Allah ye sia ayeuna dek ka Allah mah kieu ye jadi nyontoan nya deuk ka Allah